Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimallahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Paslun ari eta hiji pasal fi furudil wudhu'i rek mertelakeun. Dina mertelakeun pirang-pirang paduna wudhu wa huwa ari ieu wudhu. Bidomil wawi kalawan dibaca dhammah wawuna fil ashhari. Nurutkeun kaol anu leuwih masyhur eta ismun ngaran. Il fi'li kana pagaweanna bahwa ari ieu ismun lil fi'li eta al muradu anu dimaksud huna dina ieu tempat wa bi fathhi wawi sareng kalawan dibaca fathah wawuna eta ismun ngaran lima kana perkara yatawaddo wa anu wudu si jalma bihi qaitama. Wa yastamilu sareng ayeuna ngurung non al awalu anu awal wudu teh. Ala purudin kana pirang-pirang fardhu sunan sareng pirang-pirang sunat. Wa zakaru sareng terus nutur sal musonib musonib al purudo kana pirang-pirang fardhu fi kaulihi dina dawuhan musonib. Wa furudul wudhi sareng ari pirang-pirang fardhu na wudu eta sittatu asya'a aya genep pirang-pirang perkara ahaduha ari salah sahijina ieu sittah eta niatu niat wa haqiqatu sareng ari hakikatna niat syara'an syara'an ayeuna kitu mungguh syara eta qasdu syai'i neja hiji perkara mukdaronan tingkahna bari dibarengkeun bipilihi kalawan migawena eta syai'. Fa'in taroho makalamun salse ieu fi'lu fi'lu cenah sarahna rujuna teh anu tina eta qasdu sumia maka diaranan ieu qasdu azman kana ngaran azam wa takunu jeung aya naon aniatu niat eta indagus di awal juz'in nalika ngawasuh kawitan juz binal wajib tina rarai. Ai muktarona tan tegisna dibarengkeun bidzalikal juz'i ku eta ngawasuh kawitan juz. Bidzalikal juz'i ku eta ngawasuh kawitan juz. La bi jami'ihi sanes kalawan sakabehna ieu wajhi. Wala bima sareng sanes kalawan perkara qoblahu anu tetep samemeh ieu wajib. Wala bima sareng sanes kalawan perkara ba'dahu satosna ieu wajib. Payanwi mangkang niatan sa'al mutawaddi ujal manu wudu inda gos lima nalika ngawasuh perkara zukiro anu disebut etama rok'a hadasin kana niat ngalengitkeun hadas. Min ahdasihi tina pirang-pirang hadasna eta mutawaddi. Awayan wi atawa ngeniatan ieu mutawaddi istibahata muftakirin kana ayana kitu supaya ngameunangkeun perkara anu butuh. Istibahata muftakirin kana supaya ngameunangkeun perkara anu dipika butuh ila wuduin kana wudu. Awayan wi atawa ngeniatan ieu mutawaddi fardhu wudhu kana fardhu wudhu. Awil wudhu atawa wudhu pakot wudhu. Wi taharata atawa kana taharah anil hadasi tina hadas. Fa ilam yakul maka lamun teu ngucap ieu mutawaddi anil hadasi tina ayeuna hadas lam yasiha. Lam yasiha, lam yasih, lam yasih. Nanti lu baca. Lam yasiha maka teu sah ieu wudhu. Wa idana wajeng di mana-mana niat yang mutawadhi makana perkara yuk tabarun dihitung-hitung ya ma min hadih niyati tina ya pirang-pirang niat. Masyaroka sarang rerejengan ya mutawadhi. Masyaroka sarang rerejengan yang rerejengkan atau rerejengan mutawadhi mau sarta na ya niat wudu. Mau sarta niat wudu niat tak tanad dupin karena niat bebersih. Atau tabarudin atau ngalap adem. Soha maka sah naon wudhu'uhu wudhu'na imutawati. Wasani nomor kedua ari nomor kedua nama eta goslu jamil wajib lumbah sakabeh wajah. Wahadu sarang ari ayana ketu patusana ya wajib tulan dina ayana ketu panjang.
etama perkara nyalakana baina mana biti syahri rosi anu tetep antara pirang-pirang tempat jadina rambut sirah. Baina mana biti syahri rosi anu tetep antara pirang-pirang tempat jadina rambut sirah goliban dina galib-galibna. Wa akhiril lihyaini wa akhiril lihyaini sarang ayana akhirna dua rahangna wa akhiril lihyaini sarang akhirna dua rahang wa huma akhiril lihyain eta al udmani dua tulang alladzani anu dua nana teh yan butuh jadi alaihima luhureun eta uzmani atau ladani tenana naon alasnanu pirang-pirang huntu asupla anu handap yazdamiu anu narima kumpul naon muqaddamuha harapna ia uzmani ayuna fiyadzakoni dinagado pamu akhiruha sarang akhirna ia uzmani fil uduni dinacpil wahadu sarang adibatasana ia wajhi murdon dina ayuna kitu lebarna etama perkara bainal ududainul tetap antarana dua cepil. Wa idza kana jeung di mana-mana aya eta anal wajib tetep dina raraitan anu sya'run khafifun rambut anu ipis au kasipun atawa anu kandel wajib mangka wajib naon isolul mai nepikeun cai ilaihi kana eta sya'ru ma'al basaroti sarta kulit alati tahtahu anu tetep disahandapeun eta sya'ri. Wa malihatu rajul anapun ari jenggotna hiji lalaki al-kasifatu anu ayeuna kanel bi alam yaro surahna kalawan teu ayeuna ningal sa'al muhatabu jalma anu ayeuna kitu sa'al muhatabu jalma anu dipituturan basyarataha kana kulitna ieu lihyatu rajul min hilali hatina ayana selana iya lihatur rojul payak eta payak pi obara eta payak pi obara ama maka cukup naon gosu dohiriha ngawasu dohirna eta lihatur rojul bila pil kopi pati berbeda kalawan ayana jenggot anu ipis wahyari kopi pati etama perkara jenggot yaro anu ayeuna kitu ningal sa'al muqatabu jama anu dipituturan basyarataha kana kulitna ieu khafifah payajibu mangka wajib naon isolul ma'i nepikeun cai li basyaratia kana kulitna eta khafifah wa bi khilafi lihyati imra'atin jeung berbeda kalawan ayeuna jenggotna awewe wa hunsan sareng bandu payajibu mangka wajib naon isolul ma'i nepikeun cai li basyaratihima kana kulitna eta lihyatum ra'atin wa hunsa walau kasupa sanajan kandel ya lihyatum ra'atin wa hunsa wala budda jeung teu meunang henteu magosil wajih sarta ngawasuh ayeuna rarai min gusli juz'in tina ayeuna ngawasuh juz minar ra'si tina ayeuna sirah warokobati sarang ayana beuheung wama sarang perkara tahta dakoni anu tetep aya sahandapeun gadok salisu jeung katuna eta gosul ya deui ngawasuh dua panangan ilal mirpokoyna dugi ka ayana dua sikuna pailam yakun mangka lamun teu aya ilal mirpokoyna sarta ilal mirpokoyna sarta dua sikuna. Pailam yakun maka lamun taya etalahu tetep keta jaman non mirpakoni dua siku utubiro maka hitung-hitung non kodoro koduruha kira-kirana ya mirpakon wayaju sarang wajib non goslumah ngawasuh perkara anal yadain anu tetep ayah dina dua panangan in
Syarin tegesna rambut basil atin sarang ayana pepentol. Wa usmi Zaidin sarang ayana ramo-ramo anu leuwih. Wa dhafiro sarang pirang-pirang kuku. Wa yajib sarang wajib naon izalatu ngalingitkeun perkara tahta anu tetep sahandapeun anu aya anu tetep aya sahandapeun adzafir. In wasin tina kokotor yam naon nyegah ya wasin. Usul almai kana nepina cai ilaikeun eta mah. Warobi ujung hari nomor kopat na etama subadi rosi usap kana sapalihna kulit sirah. Usap kana sapalihna kulit sirah maksudna sirah dina. Min zakarin tilalaki aun sana tawawe aun santawan dua oma subadi syarin. Atawa ayana usap sapalihna rambut pihadi rosi nu tetap ayah dina batasan sirah. Wala tatayanu sarang itu jadi katang tua non aliyadu panangan lil masih ker musab. Baya juju balik tamunang ya masu bihir kotin ku ayana lamak. Oke riha jeng liana ya hir. Walau gosara jeng lamun ayana ngawasuh mbah. Namun mbah ya si jalma atau mutawati tenan. Rok sawukana sirahna si jalma. Jaja maka menang ya goslu. Walau wadu ajeng lamun ayana nyimpen ya mutawadi atau jama sami wae. Ya dau kana panangan si jama amablul almablul ata anu dibasihan. Wahal walam ya harika sareng tengah robah-robah. Ya si jama kana eta yad. Jaja maka menang ya wadu yadi. Wadu yadi. Wal khamisu jeung kana wudu teh. Wal khamisu jeung kalimana eta gosul jeni ngumbah dua sampean mah kabeh tetep sarta memuncangan dua nada. Ilam yakun lamun ayana daya sal mutawaddi jalma nu wudu eta labisan anu nganggo lil hufaini kana dua mujah. Pain kana mah kalamun aya ieu mutawaddi atawa jalma eta labisa huma anu nganggo kana ieu hufain wajaba maka wajib hikaeta ayeuna kitu man kaeta ayeuna jalma teh mutawati naon mah sulupain ning usap dua mujah au gosul jeung atawa ayeuna eta ngumbah dua sampean wajib sareng wajib naon gosuma ngumbahna perkara alai man anu aya nu tetep aya di eta rijlain insyarin seperti ayeuna uk silatin sareng pepentol aus bin jaidin jeung dariji atawa ramu-ramu nu leuwih kama sumaterangan sabakulus dipayun utama pilihan dina dua panangan wasadis nya maka kana meta taribat tipil wudu dua alaman tetepan kana perkara aya anal waji tegasna ayeuna kana jalan allazi zakarnahu anu geus ayeuna nataan kaula kana eta lagi ya adil kurdi dina ayeuna ngitung-ngitungna pirang-pirang paduk. Walau nasi aman kalamun poho yang mutawadi atati bakana tati belum yakin maka tak cukup ia wudu. Walau gak salah jenglamun ayah nengumba saha arbaatun opat jelma saha arbaatun opat jelma doahu karena pirang-pirang anggota si jelma dapatan wahidatan kalawan ayah na balikan usahiji biidni kalawan idina ya mutawadi. Irtapa mangka narima hilang naon hadas waji hadas taraina ieu ayeuna mutawadi faqat wudu. Bismillahirrahmanirrahim ayeuna martelakeun wudu.